Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa alika sareng eta tetep misti ka anjeun aidon deui antuhibba arian mika cinta anjeun ahla baitihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka keluarga na Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam washabahu sareng kapirang-pirang sahabat na Kangjeng Nabi wal ulama sareng kapirang-pirang ulama al amilina anu ngamalkeun kabeh wal aulia sareng kapirang-pirang wali as-solihina anu saroleh kabeh Pahu mangka ari itu anu kabeh allazina eta tegasna jalma allazina eta jalma-jalma jahadu anu parerang ieu ladina pisabili dini dina agama dina jalan agama wa hamalu sareng mawa ieu anu kabeh ilaina ka urang sadayana Al-Qur'ana kana Al-Qur'an wal ahadisa sayyidil mursalina sareng kana pirang-pirang hadis dunungan pirang-pirang para nabi pamahabbatuhu mangka ari mika cintana itu anu kabeh tuqawi eta nguatkeun ieu mahabbah al imana kana iman wa tahfazuhu sareng ngaraksa ieu mahabbah kana iman wa bu'duhum sareng ari ngajadikeun benduna ieu anu kabeh yud'ifuhu eta ngalemahkeun ieu bugdu kana iman bal yuziluhu balik tangaleungitkeun ieu bugdu kana iman Fafil hadisi mangka eta tetep dina hiji hadis bugdu bani Hasyimin wal ansori kufrun. Bugdu bani Hasyimin ari ngajadikeun benduna bani Hasyim wal ansori sareng kaum Ansor kufrun eta kufur. Wa bugdul Arabi sareng ari ngajadikeun benduna orang Arab nifaqun eta nifaq eta munafik. Wafil hadisi sareng eta tetep dina hiji hadis al akhari anu sejen ihfazuni pi ashabi ihfazuni kudu ngaraksa aranjeun ni ka kuring pi ashabi di pirang-pirang sahabat kami la tatakhiduhum ulah ngajadikeun anjeun kabeh ka ieu ashabi gorodon kana tujuan mimba'di ti sabada kami paman mangka ari saha jalma ahabbahum eta mika cinta ieu man ka ashab pabihubbi mangka eta mika cinta man ka kuring ahabbahum mangka mika cinta kuring ka ieu man waman sareng ari saha jalma abghaduhum eta ngajadikeun bendu ieu man ka ashab pabibugdi mangka eta kalawan benduna ngabenduanana man ka kuring abghaduhum mangka ngabenduan kuring ka ieu man Wafil hadisi mangka eta tetep dina hiji hadis sareng eta tetep dina hiji hadis aidon deui wallahi demi Allah la yadkhulu mual asub al qalba rajulin kana hatena hiji jalma naon imanun iman hatta yuhibbukum sehingga mika cinta ieu rajul ka aranjeun lillahi karena Allah wali qarabati sareng ka karabat kuring wa waroda sareng geus datang ieu hadis aidon deui akrimu kudu ngamuliakeun anjeun al ulama ka pirang-pirang ulama painahum karana sayaktosna ieu ulama teh warasatul anbiya'i eta pewaris pirang-pirang nabi paman mangka ari sing saha jalma akramahum eta ngamuliakeun ieu man ka ulama faqad akrama maka nyata geus ngamuliakeun ieu si man Allah ka Gusti Allah wa rasulahu sareng ka utusan Allah fa iza abghadnahum mangka di mana-mana ngabenduan kami ka ulama walam nakum sareng teu ngalakonan kami bihtiramihim kana ngamuliakeun ieu ulama walam namsi sareng teu leumpang kami ala tariqatihim kana jalana ieu ulama faqad doyana maka nyata geus noler-noler kami adina kana agama wa hadza sareng ari ieu huwa eta ari ieu hada allazi eta anu yuriduhu ngamaksud kana ieu ladi saha a'daul islami pirang-pirang musuh agama Islam allazina tegasna jalma-jalma la yazaluna anu henteu eureun-eureun ieu ladina yabzuluna ngerahkeun ieu ladina juhudahum kana kapayahan ieu ladina fi ibadil muslimina dina ngajauhkeun jalma pirang-pirang jalma muslim an aslafihim ti pirang-pirang jalma anu ti heula ti ieu muslimin al mutaqaddimin anu miheulaan
patolama syawahu loba pisan anu ngagorengkeun ieu saya teh ieu ada atawa ladzina sum'ataha ulail a'immati kana kahormatan ieu pirang-pirang imam indal muslimina dicakeun pirang-pirang jalma muslim al mutaakhirina anu paneuri kabeh liyah takiruhum karena supaya ngahinakeun ieu muslimin mutaakhirin ka ieu a'immah wa yubghiduhum sareng ngajadikeun bendu ieu mutaakhirin ka a'immah payas halu tuluy gampang naon ikhrajuhum ngaluarkeunana ieu mutaakhirin minad dini tina agama wal iyadu sadang ari nyuhunkeun pangraksa billahi eta tetep ka Gusti Allah min hadzal balai tina ieu balai al mubini anu pertela. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana duh pangeran abdi sadayana ighfir muga ngahampura Gusti lana ka urang sadayana wa li ikhwanina sareng ka pirang-pirang dulur urang sadayana alladzina tegasna jalma-jalma sabaquna anu miheulaan liladi ka urang sadayana bil imani kana iman wala taj'al sareng ulah ngajadikeun Gusti fi qulubina dina pirang-pirang hate urang sadayana ghillan kana unek-unek lil ladzina ka pirang-pirang ka jalma-jalma amanu anu ariman ieu ladzina Rabbana pangeran abdi sadayana innaka sayaktosna Gusti raufun eta anu maha santun rahimun tur anu welas asih wallahu a'lamu bissawab.